riwayat asal usul ngabuka sejarah fil awali wal akhiri lalakon Sunda wiwitan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Da pribados sebagai kasepuhan paguyuban Raja Edan. Alhamdulillah detik ieu umi ieu patepung labung paamprok jongok jeung kasepuhan nu aya di Kabupaten Lebak nyaeta Kiai Ujang Mangkunagara. Pribados rek ngajelaskeun asal usul riwayat Kabupaten Lebak Wangi Pasirwaluh Leuwi Damar Lebak Banten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabil khusus ka Bapak Haji Mulyadi Jayabaya sebagai Panglima Pembangunan di wilayah Provinsi Banten. Hapunten pribados bade ngahaturkeun wasiat amanat nyaeta pun Bapak Datuk Jayabaya waktu tahun 1880. Oke, kaputerana ka Ibu Bupati Kabupaten Lebak pribadi bade nyampaikan amanat-amanat para pingsepuh bakal dibuka nyaeta Lebak Banten, Pasirwaluh, Lebak Wangi, Patilasan, Karaton, Eyang Cakrabuana nu ngadeg di Buana Panca Tengah. Nah kukituna hapunten ka Ibu Bapak Tati jeung ka Bapak Haji Mulyadi Jayabaya pribados dina tahun 2020 bulan Rajab kasumpingan goibna nyaeta Bapak Datuk Jayabaya bahwa dina bulan ieu tahun ieu Lebak Wangi kedah dibuka mengpeng kipapak hirup keneh gitu ngomongna. Nah, jadi ditampi insya Allah pribados bakal ngabuka Banten Kidul anu berdirina Karaton Lebak Wangi Pasirwaluh Leuwi Damar. Nah kituna mugi-mugi Bapak Haji Mulyadi Jayabaya sang Ibu Bupati nampi dengan baik demi umat, demi masyarakat Kabupaten Lebak. Tak kituna santosna pribados disulusuri dan terang tadina asalna eta kerajaan jeung Kabupaten Lebak Wangi disulusuri dina bulan Ruah. Alhamdulillah sugan teh eta jalma anu di tangan teh horeng anu ngadungkuk teh ta Karaton Karamat Pasirwaluh nu aya nyata saderek pandi. Tadi nama pribados moal bubuka masalah ieu naon kitu nabi sinyalahan oge sanajan dibuka oge bilih kipapak salah nyaritakeunana atuh hampura pilarian sepuh anu langkung ti kieu sing horeng eta Karaton Lebak Wangi Pasirwaluh anu ngajatin pribados atuh panjang carita lalakona. Jadi riwayatna kieu balik heula ka Sunda wiwitan engke kasusul. Jadi ieu carita teh panjang. Jadi kapungkur gelarna Islam ayana di Tatar Sunda. Jadi ti keturunan Eyang Prabu Siliwangi. Kumaha sejarahna? Jadi Allah menurunkan ti langit ke Tegal si awat-awat yaitu Syekh Amirullah diragrakeun ti langit katujuh kasih Tegal awat-awat sanggeusna tugur Tegal si awat-awat Syekh Amirullah eta ngajarikeun Eyang Sayyidina Ali alaihi salam nyadak itek 2 kalimat syahadat tidinya itek ditancapkeun ke Eyang Sayyidina Ali jangelek nyata
Satria Pinanita anu pilih tanding anu gagah nyaeta anu kasebat Eyang Prabu Siliwangi. Tah didinya lah gelarna Sunda wiwitan Siliwangi nangtungkeun kerajaan Galuh Pajajaran galih Pakuan Pajajaran gelar Sunda wiwitan di Tatar Sunda. Sanggeus sakitu eta Prabu Siliwangi nikah sareng Nyi Mas Amberkasi ngagaduhan putra nyaeta Surawisesa di zaman Hindu Buddha. Tidinya kagoda deui eta ku hiji wanoja anu ngaranna Nyi Mas Ratu Subang Rarang, putrana nyaeta Syekh Kuro Johar Karawang. Tas Siliwangi katarik birahi ka Pentang Asmara, Subang Rarang ngomong, lamun hayang ka nyai mas kawina nyai mah teu hayang ku nanaon, hayang ku tasbih anu ngagantung di Masjidil Haram. Karena Subang Siliwangi sakti pilih tanding sakejap netra eta tasbih ti Masjidil Haram geus ditarimakeun nyata ka Subang Rarang jadi perkawinan di zaman Hindu Buddha. Nah gancang carita Subang Larang jeung Siliwangi ngaruan eta putra tilu anu hiji Raden Walang Sungsang, anu kadua Nyi Mas Rara Santang, anu katilu nyaeta Prabu Kian Santang anu bungsu. Nah lila gelarna Sunda wiwitan di zaman Hindu Buddha Siliwangi ngabasmi kajahatan kaduliman lamun di Mekah mah ya istilahna Abu Jahalah. Jadi sakabeh iblis setan dedemit nu aya di tegal si awat-awat talu kabeh kayang Prabu Siliwangi. Nah nalika geus ngalahir eta budak tilu Walang Sungsang geus dewasa jeung Nyi Mas Ratu Rara Santang ditempatkeun di Kaputren Karaton Galuh Pajajaran. Tak gancang carita jadi dina malam Jumat Kaliwon Raden Walang Sungsang kadongkapan nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngarupakeun nyata budak santri bahwa Kanjeng Nabi nyariosna Walang Sungsang Rara Santang ulah nyaah ka harta, ulah nyaah ka tata, geura tinggalkeun Raja Galuh. Geura tangan agama akhir zaman nyata agama Islam ngaranna. Tagoran jalata Walang Sungsang ngalamun 15 peting teu indi ti Kaputren barang dipanggil ku bapana nya teu yang Tri Saliwangi ngajawabna Walang Sungsang abdi mah teu hayang nanaon teu hayang kakuasaan mah pasrikeun bae ka nu bungsu nyata ka Kian Santang. Abdi mah rek neangan agama Islam di mana ayana. Tidinya yang Prabu Siliwangi murka diusir eta Raden Walang Sungsang ti Karaton Pajajaran digelar leungit wujud warugana nyaeta Walang Sungsang jadi Silodaya Maung Putih. Nyi Mas Rara Santang jadi Silodaya Maung Putih awena jadi lugaina si Maung Putih ti Pajajaran di putra Siliwangi. Jadi gancang cara dipotong dari lamun dicatat itu panjang mungkin malah berarti 3 jam ya. Jadi Walang Sungsang jeung Rara Santang sewang-sewangan ini dengan agama Islam. Jadi kasasar Walang Sungsang nyata di Gunung Merapi papanggih jeung nu geulis Nyi Mas Ratu Enang Ayu putrana nyata Sang Hyang Danuwarsi. Tidinya katarik birahi ka Pentang Asmara neangan istilahna agama Islam tepanggih ku Eyang Sang Hyang Danuwarsi dikawinkeun jeung putra Nyi Mas Ratu Endang Ayu. Jadi rerep heula di Gunung Merapi gancang carita nu bungsu ge embung tinggalin Nyi Mas Rara Santang embung pisah jeung lanceukna nyaeta Walang Sungsang lumpat sakalumpat lampet. Nyi Mas Rara Santang kasasar ka Gunung Tangkuban Parahu Puncak Manik. Tidinya
neta semplak cek semplak dipapak nyata ku Nyi Mas Ratu Endang Sukati di Pancuran Mas Tangkuban Parahu Puncak Maning. Jadi Rara Santang di aku sebagai anak pulung di Pasihan Mustika jubah Dewa Mulia di Berengaran diganti Rara Santang yaitu Nyi Mas Ratu Ratna Eling. Nah sanggeus kitu Nyi Mas Rara Santang ayah Ratna Eling ditugaskeun ku Nyi Mas Ratu Endang Sukati piwarang lempang ka Gunung Liwung nyamperkeun Ki Ajar Sakti. Gancang carita Ratna Eling jauh kene geus dipapak digupai ku Ki Ajar Sakti. Nyai geulis ulah ceurik balihan bahwa kakak anjeun mah walang sungsang tuh aya di Gunung Merapi. Geus kitu langsung Rara Santang lempang nutur ke Gunung Merapi. Tidinya patepurung pamprok jongkok saring rangkul antara Rara Santang jeung walang sungsang pada ceurik ditabakan nyata ku pamajikan Nyi Mas Ratu Endang Ayu. Gancang carita nimat yang Sanghyang Danuwarsi nyarita geus kasep kieu rek nyiar agama Islam mah geura teh ngajig engke bila mana geus kapanggih agama Islam atau eyang ajak hayang asup Islam ngan ieu aya titipan di Patih Argantala anu kaluar ti Karaton Pajajaran masrahkeun nyaeta cincin ali-ali ampal ka Aki Sanghyang Danuwarsi bila mana aya keturunan Pajajaran ieu cincin ali-ali ampal pasrahkeun. Ai hasiatna cincin ali-ali ampal bila mana mawa balad ripuh di bawah lempang ieu asupkeun kana cincin ali-ali ampal. Jadinya gancang caritana karena ieu mah sajarah awal Nyi Mas Ratu Endang Ayu jeung Rara Santang diasupkeun kana cincin ali-ali ampal ya. Teu lila berangkat langsung turun dengan agama Islam lempang ka Gunung Cangak ka Gunung Ciangkup tah gancang dina dengan agama Islam can panggih-panggih walang sungsang rerep di Karaton Cilimus nyata di eyang Mangun Aji Kuningan timnya langsung lempang kasasar nyata ka Gunung Jati. Di Gunung Jati jauh kene geus digupayan kadi Raden ulah pusing-pusing dengan agama Islam mah yeuh kaula Kiai Syekh Nurjati asal Mesir bakal nyebarkeun agama Islam agama akhir zaman. Nah dina tanggal 1 Asyura Muharram walang sungsang dirangkul dirotos sebagai anak Nyi Mas Endang Ayu jeung Rara Santang diturunkeun ti na cincin ali-ali ampal keluar. Jadi poe Kemis tanggal 1 Muharram jam 8 walang sungsang maca 2 kalimat syahadat sah asup Islam saduana satiluna nyata Rara Santang Nyi Mas Ayu Endang Ayu jadi Islam. Kumaha ilmu agama dimimiti diajarkeun anak ya teu kieu lain diajar alif-alifan ngadawamkeun nyaeta 2 kalimat syahadat anu sampai ngaci 12 peting disiksa walang sungsang supaya ngaji 2 kalimat syahadat sampai ngajadi daki ngajadi segala ngajadikeun diri dina intisarina 2 kalimat syahadat. Nah, ilmu 2 kalimat syahadat sampai bisa nyebar ke mana-mana. Jadi Islam itu walang sungsang diberi gelar Sesomadullah. Sesomadullah geus kitu mah artinya geus asak dina 2 kalimat syahadat boga tujuan boga hate aing rek nyieun artina paguyuban Raja Edan sabab aing kaedanan ku agama Islam ku maneh ku hayang-hayang teuing maneh ku kabita-bita teuing ku omongan Kanjeng Nabi. Jadi tahun 1321 Masehi gelarlah paguyuban Raja Edan satatar Sunda teu beunang dibuka lamun ieu jelema tacan arasut Islam kabeh.
engke dina isuk jangan pageto paguyuban Raja Edan bakal dibuka. Tak alhamdulillah ini 2020 ya paguyuban Raja Edan dibuka. Nah, kumaha arti daripada paguyuban Raja Edan? Paguyuban eta artina kudu gaul, kudu runtut raut, sabilulungan, sareng saigel, saketek sapearean, tejeng dulur, tejeng tatangga, tejeng sanak, tejeng baraya. Itu paguyubanana, ai rajana. Sakabe umat kudu bisa ngarangkul, ngarai jajaran agama. Nyatanya yaitu agama Islam. Ai ena sakabe umat kudu eling dengan dalih dasar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Enak nasarupkeun antara agama jeung bangsana, antara jeung sasamana sakabe umatna. Itu paguyuban Raja Edan. Nah gancang carita Isomadullah jeung Nyi Mas Rara Santang ditugaskeun ku Kyai Syekh Nuryati nyaeta ngabuka dukuh Cirebon. Didinya Somadullah ngabuka pertanian, ngabuka perikanan, nyieun tarasi, dibere gelar di dukuh Cirebon nyaeta Eyang Cakra Bumi alias Eyang Raksa Bumi. Jeung kasebut istilahna Kiku Carbon. Nangis kitu di pulung anak nyata ku Ki Gedeng alang-alang di dukuh Cirebon. Ki Gedeng alang-alang teu boga anak, teu boga pamajikan, jadi dirangkul diurus sebagai atina anak pulung. Nah kumaha Somadullah meneruskan pertanian perikanan yang ada Nyi Mas Rara Santang mah nyebarkeun agama Islam yaitu di masyarakat dukuh Cirebon, digelar sebagai nyata Nyi Mas Rara Santang itu mubalighah Islam. Nah gancang carita ke gogonjakan jeung bapa pulungna nyata Ki Gedeng alang-alang nyaeta kadongkapan santri ai di jero nama nyata Kanjeng Nabi rek ka Gunung Jati kanu Kyai Syekh Nurjati nyimpang ka Ki Gedeng alang-alang nitipkeun tinta Nur Muhammad sabotol. Jadi Ki Gedeng alang-alang pribados nitip ieu tinta Nur Muhammad da bade ka nu Kyai Syekh Nurjati heula ka Gunung Jati. Nah si tinta Nur Muhammad disimpen di kamar, berhubung Rara Santang neuheur ka kamar bapana dibawa eta di botol tinta Nur Muhammad diinum. Jadi seep tinggal cair ini ke botolna. Teu lila datang tah si budak santri teh di Gunung Jati barang dibuka teh ketitipan atau Ki Gedeng alang-alang ngajemhok. Jadi teu tijin karena titipan. Cek eta si budak santri ulah pakai pikiran cenah Ki masalah tinta Nur Muhammad. Insya Allah eta budak anu kasebut nyisi Nyai Rara Santang bakal boga anak anu punjul leuwih tinu sejen, bakal jadi istilah pamimpin agama Islam, agama akhir zaman. Kebal eta budak santri ini kira-kira 5 lengkah 3 lengkah eta budak santri geus teu lepo ka mana-mana na ngaleungit. Ki Gedeng alang-alang ngalamun ku kana amanat teu tetigin diinum ku anak pulung gering dugikeun sampai ka maotna. Ki Gedeng alang-alang kutina berat amanat hatuna sampai teu aya titipan. Kumaha di masyarakat dukuh Cirebon? Somadullah ngulikeun ngali kaluat eta masih zaman Hindu Buddha kene di dukuh Cirebon atuh rame diupahan. Tapi itu mayitna nu kasebut Ki Gedeng alang-alang seungit nyambuang salmbur doang seungit kemang melati. Geus kitu jadi Somadullah ngomong gotong cendak ieu ke diupahani ku aing mayitna barang digotong atuh kabeh eta masyarakat dukuh Cirebon kabita cenah umat Islam ku seungit-seungit teh paehna ge. Kami mah yang nurutan. Tah barang dibuka
deket makam Cigereng alang-alang teu aya wujudna tinggal buehna tina jero pasaran. Lila sageusna dipetak geus beres 40 masyarakat suku Cirebon nyungkruk kabeh ka Somadullah arasuk Islam teu make peperangan gitu. Tah sageusna beres sateuna Cigereng alang-alang dipetak di Pulasara Kiai Syekh Nurjati manggil Somadullah ka Gunung Jati jeung nyaeta Nyi Mas Rara Santang. Begitu dipanggil Somadullah Rara Santang maneh kudu masantren ka Mekah saduana jeung ngaji maneh ngan wayahna maneh kudu mampir heula ka Nagri Cempa ka guru aing nyaeta nu kasebut Maulana Malik Ibrahim. Bareng datang ka negara Cempa Somadullah jeung Rara Santang datang ka Maulana Ibrahim dibere surat geus ka Mekah tepungan cenah yeuh guru aing anu ngaranna Syekh Abdullah jeung Syekh Bayan. Nah gancang teu datang ka Mekah langsung dirawuh di pangku ngaran Syekh Bayan ditempelkeun ka Somadullah ngaranna teh Kiai Abdullah Syekh Abdullah ditempelkeun ka Somadullah. Jadi ngaranna langsung di dinya geus tilu nyata Somadullah Syekh Bayan jeung Syekh Bainullah. Nah, di waktu harita karena ieu Raja Mesir anu ngaranna Syarif Abdullah pamajikanna maot, jadi Patih Ayoga ditugaskeun neangan urang Indonesia pikeun pi pamajikanan aing cenah. Nah, gancang carita Somadullah jeung Rara Santang keur guru ngaji masantren judul nyata Patih Ayoga. Begitu ditanya siap tempur kawin artinya ku nyata sejuta Maulana Mahmud Abdullah langsung dibawa ke negara Mesir langsung dikawinkeun Nyi Mas Rara Santang diberi gelar yaitu Saripah Mudaim Panenteng Panatagama. Nah Sarip Syekh Bayanullah jeung Somadullah balik deui sanggeusna kawin mah ka tanah Mekah. Gancang carita Saripah Mudaim ngandung boga anak dua, hiji Syarif Hidayatullah anu kadua nyata Syarif Nurullah. Jadi ti Syarif Mahmud Abdullah Saripah Mudaim boga anak dua. Terus geus kitu Somadullah ditarik ditugaskan ku Syekh Bayan ayeuna mana santren geus bener kudu pulang deui ka Gunung Jati ka Cirebon geura sebarkeun ieu agama. Tidinya Somadullah mulang ti tanah Mekah ngan mampir heula nyaeta di Minangkabau. Sanggeusna mampir ke Minangkabau Somadullah papenak nyata jeung Sedatuk Mahmud Abdullah sebagai Sultan Aceh nyata panghide nyata jeung Datuk Jamaluddin jeung Datuk Jalaluddin. Ta Sedatuk Mahmud Syah ngajari ke Sultan Aceh kasebut yaitu Serami Mekah ai Jamaluddin mah kabita katarik hayang ngadampingi nyata Somadullah hayang asak hayang apal dina masalah keagamaan Islam. Tidinya gancang carita Somadullah jeung Datuk Jamaluddin berangkat ka Cirebon. Datang ke Cirebon yaitu ngadirikeun Karaton Kasultanan Pakungwati Cirebon. Jadi ngaran Pakungwati jadi ngaran anakna ti Endang Ayu anak Somadullah Nyi Mas Ratu Pakungwati dipake ngaran nyata Kasultanan Pakungwati Cirebon. Kumaha aya Datuk Jamaluddin sebagai panglima tertinggi di Karaton nyata Pakungwati. Geus kitu kumaha sanggeusna berdiri ke ieu Karaton Syarif Hidayatullah geus asak ilmu
sanggeusna ditaikeun ka leungit ka-7 dianteur ku eyangna nyata Eyang Prabu Safari boga gelar nyata Syarif Hidayatullah alias Insan Kamil. Jadi tidinya berangkat ke Indonesia deui ka Gunung Jati, ka Cirebon. Langsung Kasultanan Pakuwati dipasrahkeun ka alona jeung ka adina nyata Nyi Mas Syarif Mudaim panatag-panatagama. Jadi duduk diuk ngancik dina Kasultanan eta gantina Somadullah yaeta Syekh Syarif Hidayatullah jeung ibuna Nyi Mas Syarif Mudaim panatag-panatagama. Tidinya kumaha Syarif Hidayatullah jeung Somadullah jeung Datuk Jamaluddin ngajak bertolak ka Banten ngislamkeun di Banten. Berangkat ka Banten nyata papangi di Kampung Kegeng nyata Kai Buyut Kegeng ngabogaan anak Nyi Mas Ratu Kawung Anten. Tidinya Nyi Mas Ratu Kawung Anten jeung Kai Buyut Kegeng asup Islam katarik birahi ka betang asmara ku Syarif Hidayatullah ditikah. Gancang carita sanggeusna ditikah asup Islam eta Kampung Kegeng boga anak 2, hiji Nyi Mas Ratu Dewi Winaon, anu kadua nyata Pangeran Sabakingking. Nah karena Somadullah sakti mandraguna waru sadurung winara ai boga cita-cita kepada agama Allah leungit ujud Somadullah berdiri kemana ngajadikeun Sultan Agung Tirtayasa ngajadikeun Karaton Banten yang pertama di Banten Lama yaitu anu kasebut Sultan Agung Tirtayasa sebagai panglimana yaitu Datuk Jamaluddin asal Minangkabau. Tidinya kumaha sanggeusna berdiri Kasultanan Cirebon Kasultanan Banten Sultan Agung Tirtayasa Somadullah rek mulang heula ka Pakuwati ka Cirebon Syarif Hidayatullah gitu. Jadi anu nyebarkeun agama yaitu pertamana Nyi Mas Ratu Kawung Anten bari ngasuh anakna anu nyakelan tina kakuasaan didinya dipasrahkeun nyaeta ka Datuk Jamaluddin sebagai panglima. Ai Somadullah balik jalan daratan. Syarif Hidayatullah jalan lautan make parahu jukung. Udah panjang itu kiai panjang udah nyampe ge. Tah tidinya Somadullah leungit sukma kadangi dewa mapaehan reureuh yaitu di tanah hara. Sanggeusna reureuh manehna ngalamun bari tafakur nyiptakeun pengarang kitab boga gelar itu Abuya Nawawi Tanah Hara. Syekh Abuya Nawawi Tanah Hara. Ari Syekh Syarif Hidayatullah mah di tengah lautan pas sawarna di payana pas ieu panyaungan parahuna teu mah ku badai topan angin laut jadi layarna nganclang ka wawang-awang ragrag yaitu di sawarna anu kasebut ayeuna Tanjung Layar. Aya di sawarna anu pake wisata di Tanjung Layar. Kumaha Syarif Hidayatullah ceri ka Allah kumaha ieu datang ka Karaton Pakuwati. Barang ngajerit ka Allah Syarif Hidayatullah boga rarasaan macakeun 2 kalimat syahadat 7 kali tengah mekan nyawuk cai laut ngajadikeun eta keris luk salapan. Nah keris luk salapan digunakan pakai ngadayung sampai datang ke Tanjung Harapan sampai datang ke Karaton Pakuwati. Tidinya Syarif Hidayatullah instruksi nugaskeun hatina ieu nyieun pusaka geus nyebarkeun agama Islam. Mun senjata teh senjata. Jadi asalna eta keris berarti lain ti manusia langsung ti Allah. Gitu. Kumaha geus kitu datang. Tah. Karena ia hatil Kasultanan terjadi pasrahkeun ku hatil Somadullah Kasultanan hatil Banten
Soma dulu ngutus ke Datuk Jamaluddin, mata Datuk Jamaluddin di gede jasana manggil nyata Kiraksa Jagat pikeun ngaganti Kasultanan Banten, ditarik nyata Kiraksa Jagat tuh aya di Cikadueun, boga gelar Syekh Maulana Mansur Cikadueun. Jadi itu gancang cari tanah. Nah sanggeusna kitu Sarif Hidayatullah narik anakna jeung pamajikanana ti Banten dibawa ke Karaton Pakungwati, Pangeran Sabakingking Nyimas Ratu Dewi Winaon dibawa ke Cirebon. Sanggeusna ge dewasa Pangeran Sabakingking jeung Nyimas Ratu Kaung Anten indungna jeung Nyimas Dewi Winaon ditugaskeun yaitu ngadirikan pendidikan Islam Gunung Jati Johar Karawang. Jadi pertama aya pasantren, aya sekolah dina bidang agama yaitu di Johar Karawang anu diluluan disebarkeun nyaeta ku istri Sarif Hidayatullah Nyimas Ratu Kaung Anten sebagai penyebar agama Islam, berikut Pangeran Sabakingking Rara Santang. Nah, gancang carita kumaha ieu kerajaan non Banten anu dipimpin ku Syekh Mansur Cikadueun, Sarif Hidayatullah tacan tenang. Nah tidinya sanggeus terjadi ngawujud pendidikan Islam Gunung Jati Johar Karawang, Pangeran Sabakingking Nyimas Ratu Kaung Anten Nyimas Dewi Winaon ditarik di Karaton Pakungwati, Sarif Hidayatullah badame jeung Somaduluh jeung uwana kumaha ieu masalah Pangeran Sabakingking jeung ieu Banten moal maju masalah agama. Nah geus kitu dipanggil cek Somadullah, siap karena ya anak anu bungsu kenangan maneh uwa rek nyebarkeun instruksi para wali nu aya di tanah Jawa supaya ngiring ieu Pangeran Sabakingking nyaeta ka Banten. Tadinya bro sagala harta kekayaan kasaktian kagagahan karo sengseureun ka kebodongkol bule ka istilahna karena kencana Sarif Hidayatullah dipasarkeun dibawa ka Banten. Tidinya Sarif Hidayatullah jeung Pangeran Sabakingking jeung pamajikanana jeung tetehna langsung dibawa ke Karaton Syekh Maulana Mansur, dilungsurkeun tina Sultanan yaitu pindah deui ka Cikadueun. Nah, Pangeran Sabakingking sanggeus diangkat jadi sultan ku bapana boga gelar Sri Sultan Maulana Hasanuddin Banten bin Syekh Sarif Hidayatullah Cirebon gitu. Nah, tadinya ka Karaton. Tidinya kumaha? Sarif Hidayatullah balik deui ka Cirebon. Mbah Kusang kan Cirebon girang alias Somadullah jeung pasukan para waliullah anu satana Jawa nyaeta lumungsur di Anyer. Di Anyer daerah Banten Merak, tidinya lempang baldeta ka Pasauran kacarita. Tidinya diatur posisi balad eta pikeun henteu nyebarkeun agama waktu nurunkeun Sri Sultan Hasanuddin Banten. Somadullah naik ke Gunung Karang ngajentu ngalamun ke Banten. Jadi kumaha ieu jalanan nyebarkeun agama Islam manehna nyaeta ngadeg di Gunung Karang boga gelar eta Eyang Sabda Pangarang. Geus jadi Eyang Sabda Pangarang di Gunung Karang rek salat dohor tanya cai Eyang Sabda Pangarang alias Somadullah nenjrak bumi di puncak Gunung Karang muncul itu sumur 7 sampai ke ayeuna aya bisi teh pacaran tempo kan itu boga gelar nyaeta Raden Kuncung Putih Wijaya Kusuma. Nah balad datin Siliwangi anu dibawa satana Jawa digalih putra Pajajaran yaitu balad Maung dibagi diatur nyata ka ujung kulon nyata nulobana 4.554 Maung Pajajaran ayana di ujung kulon Eyang Sabda Pangarang
Somadulo boga gelar Eyang Sangyang Sangkan ujung kulon, didampingi nyata ku Eyang Tajimalela, didampingi anu ngaping mau nyata Eyang Wijaya Krama. Ta anu aya di ujung kulon teh berarti kalau gunung teh tilu gitu. Nah lumpat aya masalah Kalebak Banten. Temu kebat panagel mapan bae. Lumpat Kalebak Banten, Datuk Jamaluddin Sangeusna berdiri Karaton Banten Kasultanan Banten yang dipimpin ku Sir Maulana Manten Hasanuddin Banten. Datuk Jamaluddin diserahkeun yaitu ka Merak. Ini atuh dipadumakan di Merak, tidinya Patepung Lawung Pak Amprok Jongok jeung Nyi Mas Ratu Merak menikah jeung Nyi Mas Ratu Merak. Itu Datuk Jamaluddin. Lunta Datuk Jamaluddin nyaeta leungit tilem ngawujud nyaeta Eyang Prabu Margana nu aya di Gunung Krakatau ngabogaan anak sir nyaeta Eyang Raden Brajageni Krakatau putra. Lah lila tilila Datuk Jamaluddin disusul ku anakna ti Minangkabau nyaeta nyusul bapak wayana taya bae aya bebeja marek masantren yaitu Datuk Daerus jeung lanceukna anu kasebut Dewi Cutnyadin nyusul ka Banten. Sanggeusna nyusul karena bapana geus di Merak, nyusul ka Merak ditarik nyata Datuk Jamaluddin, Datuk jeung anakna nyata Datuk Daerus Dewi Cutnyadin nyata nyusul Somadullah. Nah ternyata Somadullah aya yaitu di Cisalak. Nah sanggeusna kitu Somadullah nugaskeun anakna. Nah karena ieu Banten teh boga anak katanya Sarif Hidatullah boga anak ieu Mas Dewi jeung Sultan Hasanuddin Banten. Jadi Somadullah nugaskeun anakna Datuk Daerus sebagai panglima gaganti artinya Datuk Jamaluddin bapana. Tidinya Somadullah lumpat ka Leuwi Damar boga gelar yaitu Abuya Marwan, boga gelar nyata Tu Bagus Marawani, boga gelar Raden Mas Lantera. Tah kumaha ieu anu kasebut Datuk Daerus nu aya di Banten jaga Kalebak geus dewasa, anak Sarif Hidatullah geus dewasa ti mesti winang cek bapana mending nikah wae cek Datuk Jamaluddin. Jadi Datuk Daerus dikawinkeun ka anakna Nyi Mas Ratu Lawung Anten bapana Sarif Hidatullah ka Datuk Daerus. Sanggeus dikawinkeun lanceukna Dewi Cutnyadin diteuneun ditempatkeun yaitu di Lebak Gedong. Nah, kumayana Tu Bagus Marwan disusul ku guruna Kiai Syekh Nurjati Cirebon. Kiai Syekh Nurjati rerep yaitu di Lebak Jati anu ayeuna disebut Lebak Masjid. Nah, tidinya ditugaskeun ku Kiai Syekh Nurjati walang sungsang Somadullah maneh ayeuna nyebarkeun agama kudu satangtung saluas gitu. Wayahna maneh kudu tapak heula di Gunung Tunggal, kudu bisa zikir dia ngabalung tunggal. Ilmu anu ti aing 2 kalimat syahadat gunakeun deui. Tak didinya aya karamat Sang Hyang Tunggal teulasna antena Somadullah tapak 41 peuting jengke suku sabelah bari nangtung yaitu ngawiri 2 kalimat syahadat eta boga gelar Eyang Balung Tunggal. Sanggeusna beres. Sanggeusna beres kitu. Jadi ditarik deui ngadirikeun Karaton Lebak Wangi Pasirwalu anu aya yaitu di Pasirwalu tongohan Lebak Jati. Kiai Syekh Nurjati pindah nuturkeun nyata boga gelar Syekh Nur Kabul. Geus jadi
muka pasantren di Senul Kabul disusul ku santrina asal Baghdad yaitu Syekh Datul Kapi jeung adina anu bungsu Siti Baghdad. Matak makomna aya 3 nya di Pasir Walu. Kumaha geus kitu? Datuk nan ngadirikeun karaton Eyang Balung Tunggal boga gelar yaitu Eyang Cakrabuana nu ngadeg di Buana Panca Tengah sebagai raja Lebak Wangi, yaitu yang anana gelar yaitu Pangeran Papak. Kumaha ke situ? Pamajikan anak Datuk Dairus nya masyarakat naon jeung Ibu Dewi Kaung Anten jeung bapana anu kasebut Ki Kegeng milu ka karaton Lebak Wangi nya petapak tilas kali aya di dinya. Jadi anu sabenerna orang Minangkabau paling loba jasana ngabantu nyebarkeun agama Islam di Banten. Tah keturunan Datuk Dairus mungkin turunan nyata ka Datuk Bendungan Jago, ka Datuk Jayabaya almarhum bapana Bapak Haji Mulyadi Jayabaya. Umpami ieu Bapak Haji Mulyadi Jayabaya percaya karena pusaka oge aya di Pribados nyata keris pusaka Trimurti berikut simbol hulu kerbau Minangkabau. Nah, jadi geus kitu kumaha Patih Dairus tilem Eyang Cakrabuana tilem. Nah, ayeuna anu bakal berkembang menurut riwayat sejarah. Jadi kerajaan Lebak Wangi anu dipimpin ku Eyang Cakrabuana teu lila datang penjajah yaitu Belanda. Anu dipimpin nyata Kudanles. Nah, keur ngabuka nyata jalan dari Anyer sampai ka Panarukan anu luasna 1000 kilometer. Nah, kumaha geus kitu? Geus berdiri eta karaton kata Belanda. Belanda ararap yaitu di Lebak Gedong. Nah, ternyata di Lebak Gedong aya nyata Dewi Cutnyadin lanceukna Datuk Dairus. Tah Dewi Cutnyadin rek diperkosa ku Belanda. Karena sakti sarua bae jadinya tertempur. Datuk nan Dewi Cutnyadin teu kuat, Dewi Cutnyadin diborgol, dibuang ku Dandes yaitu ka Sumedang. Teu lila jol saha Bung Karno. Bung Karno artinya pas kalinya pas tertempur disalamatkeun Bung Karno yaitu di ku Eyang Partakusuma alias Ki Buyut Kerti anu belah kidul sampai kabubarna itu Belanda. Bung Karno salamet istilah tindakan Belanda ngan ari Dewi Cutnyadin mah di ringkus sampai ka maotna di Sumedang. Tah geus kituna ieu ka Bapak Jayabaya jeung ka Ibu Bupati upami percaya dilalakon isuk jaganing pageto lamun geus dibuka ya kota bungsu kota akhir moal aya anu kuat ngabuka kota bungsu kota akhir terkecuali keturunan Minangkabau keturunan Datuk karena Bapak Datuk Jayabaya waktu tahun 80 keur Pribados ngaranna si Samogin keneh jaga mah ya turunan aing anu bakal ngawasa ngatur masyarakat wilayah Banten. Ya ternyata bukti ayeuna geus aya tata mah tinggal putrana Bapak Datuk Bapak Haji Mulyadi Jayabaya terserah kami percaya atau mangga upami kurang jelas ka Ibu Bupati ka Bapak Haji Mulyadi Jayabaya Ki Papak Pribados sampeurkeun aya di Desa Pondok Panjang Kecamatan Cihara Kabupaten Lebak anu dilulukan eta ku Jaro Subandi. Jadi hapunten anu kasuhun ka Bapak Mulyadi Jayabaya ka Ibu Iti sebagai Bupati. Insya Allah Pribados lamun diperyogikan bisa patepung laung pajongkok-jongkok supaya lebih jelas bahwa lalakon keturunan Datuk Minangkabau itu moal aya di jelmana iwal ti keturunan Bapak Datuk Jayabaya anu kasebut baheula mah Lurah Jago ti Kopi nyata Aki Datuk. Taku kituna
wayahna ka Bapak Datuk Mulyadi Jayabaya jeung ka Ibu Bupati geura angkatkeun ieu umat Kabupaten Lebak, geura buktikeun ieu tina riwayat sabenerna lalakon awal akhir tina masalah penyebaran agama Islam. Keturunan Datuk Minangkabau tacan dibere warisan ku Allah pikeun mimpin masyarakat saprovinsi Banten. Mungkin ieu 2020 Bupati Paneglang pun engke anak Bapak Emak Datuk Mulyadi Jayabaya. Di Lebak oge eta keneh. Komo lamun sampe ieu isi sejarah tina kota bungsu kota akhir ayana di ujung kulon berikut Banten Selatan anu menyambung sampai ka Baduy. Tagancang carita karaton Lebak Wangi Pasir Walu ku Bung Karno dijadikeun yaitu Kabupaten Lebak Wangi samemeh berdiri Kabupaten Lebak Rangkas Bitung ayeuna. Nah, ayeuna Kabupaten Lebak Rangkas Bitung ayeuna make simbol calung. Di mana asalna? Jadi asalna ti Lebak Wangi Pasir Walu perang Baburuncing jeung Belanda. Jadi itu awi haul koneng berikut awi gerang yaitu dipakai Baburuncing pakai ngalawan musuh artinya Belanda di zaman Bung Karno nyamar. Jadi gancang cerita yang Cakrabuana anu alias Ki Papak tadinya tilem muncul yaitu di Hulu Ciujung di Cibeo matak isuk jaganting pageto lamun geus dibuka ieu kota bungsu anu kasebut Kabupaten Lebak Wangi bertauhid. Apakah rek di Lebak Wangi, apakah rek di Bagedur, apakah rek di Baduy, itu tergantung keturunan Bapak Datuk Daerus yaitu anu ayeuna incu putuna. Mungkin Bapak Haji Mulyadi Jayabaya dari Datuk Daerus teh kakarak opat turunan kalima ayeuna geus eta mah insyaallah lamun Allah marankeun eta moal aya anu ngaluguan anu mimpin iwal luar ti keturunan Datuk Malaya. Jadi menurut sejarah itu gitu. Jadi tinggal diresapi, dipelajari. Insya Allah Baduy bakal asup Islam. Moal make pertempuran. Sabab yang Cakrabuana alias Ki Papak tilem di Hulu Ciujung ku sabab karunya aya ka pasukan Siliwangi anu 40. Manehna boga gelar Raden Pucuk Umun. Sanggeusna muncul Raden Pucuk Umun ieu di Baduy ku urang Baduyna ditangtungkeun ngadirikeun karaton Baduy alias Karekes boga gelar nyata Prabu Gesan Ulun. Lumungsuna Prabu Gesan Ulun leungit tidinya wujudna bejeungieun tanah titipan di Baduy boga gelar yaitu Ki Papak, tanah larangan Ki Papak anu lobana kurang leuwih 6.600 hektar. Isuk jagan pageto bakal ngawujud jadi Kabupaten Lebak Wangi bertauhid gitu. Kabar udah atau si eta mah gara dihayatkeun keur salahna Ki Papak keur benerna atuh eta mah tinggal ku para ulama sak Kabupaten Lebak geura konsultasi ya, terutama ke anak Ki Papak yang aya di Karawang Kyai Ujang geura remukeun jeung para ulama para sesepuh di dieu bisi teu akur ieu riwayat ieu konsultasikeun cenah aya akur geura laksanakeun geura tuliskeun nyata insyaallah itu petunjuk gaib bahwa anu bakal mimpin Kabupaten Lebak kota bungsu anu kasebut Lebak Wangi bertauhid Rangkas Bitung tetap di Rangkas Bitung itu moal aya deui iwal ti keturunan Datuk Jamaluddin asal Minangkabau anu ayeuna turun temurun yaitu ka Bapak Haji Datuk Mulyadi Jayabaya bin Datuk Jayabaya anak incuna yaitu anu dipimpin ayeuna di Kabupaten Lebak Bupati Ibu Iti Otapia. Jadi upami kurang jelas susul pribados kasuka hujan teruskeun ka Lurah Bandi malah pribados bakal nurunkeun pusaka Minangkabau nyaeta katurunanana Datuk Jamaluddin anu ayeuna gelar di alam dunia yaitu Bapak Haji Datuk Mulyadi Jayabaya bin Datuk Jayabaya.
Jadi riwayat ieu pengan ukur ngabuka lebak unggul. Jadi pribadi semua dibuka untuk sabanten upami ieu tacan aya nu percaya, tacan aya nu muka karena menurut lalakon papakem tetap anu kudu dibuka heula ieu yaitu dari Kabupaten Lebak Wangi sejarah asal insyaallah engke Paneglang dibuka ku pribados tapi pribados malain rek dagang ieu ngan ukur ngabuka riwayat karena 2020 kudu dibuka mengisi pemerataan masyarakat agama kiai. Jadi ulang rangkul karena ayana provinsi Banten, ayana Banten, ayana keturunan Datuk di Banten yaitu penyebaran agama Islam, agama akhir zaman. Anu gede jasana itu keturunan Datuk Jamaluddin asal Minangkabau, Datuk Mahmud Syah Aceh. Jadi ya mah supaya lebih jelas atau para kiai atau khususnya Kiai Ujang ngalalakon di bidang agama sampai juga kiai deketan para ulama kabeh supaya bisa ia menyebarna berzikir kepada Allah setiap umat di tiap-tiap karamat terwujudkan buktikan ulah dipakai kieu kitu dipakailah pasantren urut tapak tilas sesepuh urang anu nyebarkeun agama Islam. Jadi ulah paroho kata Mahwadi teu inget ka Poal Mundu Madi teu inget ka asal tadi di zaman gelar Sunda wiwitan lain sakedeung eta ngalalakon apalagi seperti Bung Karno. Nah, jadi insyaallah pribados untuk sepolo Jawa bisa muka papakem ieu mungkin ka Lampung ka Sumatera pribados bisa muka upami ieu Bapak Haji Mulyadi Jayabaya percaya di masalah sejarah ieu mah lain ombrongan lain ceramah masalah seperti Abuya Uci. Jadi pribados mah sakitu cenah aku nu eta heug teruskeun ngan kusap amanat ya Allah kudu dibuka ieu masalah sejarah agama wayahna ka para ulama ka para pejabat ieu akurkeun jeung Bapak Datuk Mulyadi Jayabaya yang Ibu Iti Bupati. Oh tapi ya sebagai bupati pribadi sebagai rakyat gember rakyat biasa jadi wayahna ieu geus waktuna dibukalah Kabupaten Lebak Rangkas Bitung terbagi dua untuk mewujudkan kota akhir kota bungsu anu pakai center di seluruh negara bahwa Banten paling istimewa bahwa Banten paling banyak potensi alamna Banten paling loba hartana matak di center geus lamun turun keturunan Datuk Jamaluddin berarti orang salah bohong ilalakon itu. Insyaallah orang bisa rumpuk jupung sawunan jeung bangsa Baduy mungkin cenah percaya ke orang badamikeun jeung mangsa orang keturunan Baduy yang Islam yang para ulama dengan secara baik-baik orang buka ilalakon nu penting ulah marugikeun masyarakat gitu. Mungkin aya nama sakit baik ka Bapak Haji Mulyadi Jayabaya atau ka Ibu Pak Bupatina ka para pejabat ketika Polresna ti Kodimna bisi aya nu menyalahi dasar hukum muka sejarah ieu atuh pribados benerkeun sabab ieu mah lain hukum politik tetep paguyuban Raja Edan itu anu ngabuka anu ngagugah lugaina si maung lugay ti Pajajaran dalam intisari yaitu paguyuban Raja Edan itu mengisi 2 kalimat syahadat anu kudu dilaksanakeun ku umatna khususnya dari paguyuban Raja Edan inti dari 2 kalimat syahadat ngawujud anu kudu dipake ku sakabeh umat yaitu wiridna nurullah sirullah sifatullah wujudullah ya goibul wujud ya datullah ya Allah ya kabul ya Allah ya Allah hak itu anu ayana jati diri umat masing-masing. Jadi paguyuban Raja Edan lain rek ngaco tetap mengisi 2 kalimat syahadat demi umat demi agama hayu urang rempung dukung bebarengan di seluruh pejabat sampai ke masyarakat biasa urang dukunglah paguyuban Raja Edan lalakon ping sepuh gelar mirari agama Allah gitu. Tah rupina sakitu bae Bapak Haji Mulyadi Jayabaya
ka Ibu Bupati, mudah-mudahan ka arwahna Bapak Datuk Jayabaya anu asal ti Kopi keturunan Minangkabau ngan Bapak Noku pribadi terang diterima iman Islamna, dihampura dosana, dicangkeun di alam kalangan Bapak Haji. Pribados man ukuy nyampaikeun ti tahun 80 keur hirup eta Bapak Datuk di Bank BRI. Amanat gitu anak aing anu bakal mimpin di wilayah Banten keturunan Datuk geus maotna ya eta dina bulan Rajab Bapak Datuk nyungkruk geura buka Karaton Lebak Wangi anu aya di Pasir Walu leuwih damar. Jadi teu kurang teu leuwih primados tina amanat eta jadi teu ngaleuwihan. Jadi Bapak Datuk Jayabaya teh nyungkruk ceurik malah pribados nyusul ka ibu ka ditu ka jeung si Pandi ka Kopi dicarioskeun ka ibu oge ngan berhubung atuh ngaranna gawe ieu eta mencenang ke ku masih haji bae gitu. Tah kitu Bapak Haji jadi upami aya kaharta unek-unek kahartos hayang tepat tepung lawung yang pribados sekolot ripu kendaraan teu gaduh eta mah jeung para ulama susul bae abdi kasuka hujan ka Pondok Panjang jeung abdi bakal masrahkeun pusaka Minangkabau anu ngaranna pusaka Trimurti aya di rorompok abdi kurang lebih 50 tahun abdi ngurusan eta pusaka titipan ti nyata Eyang Datuk Jamaluddin anu aya di Merak. Akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu ya rame Pak. Emang paling iya. Ganti kira-kira itu betul. Boleh enggak?